walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kadituna tingali innallaha ma'al muhsinin. Berarti anu jihad teh disebut muhsin. Walladzina jahadu kadituna innallaha lama'al muhsinin. Itu halus tuh. Kemarin saya diterangkan teh kan. Ini menenteng ngomong ihsan ya teh berarti ngomong jihad. Lamun ngomong jihad itu teh ngomong ihsan. Penjelasanna naon? Jihad adalah khidmah, khidmah adalah ihsan. Sababan orang ihsan mah geus teu mikirna naon kan? Ngeslin kamarnya. Ya orang nu ihsan itu geus teu boga kepentingan, geus teu boga kahayang, geus teu boga ambisi, bener we. Murni jang saha? Jang Allah. Nah nu kitu ge nu disebut jihad. Jadi orang jihad teh nu begitu. Lain mah baheula bentuk dari jihad itu adalah perang baheula. Ya? Bentuk dari jihad itu adalah perang. Sabab jelema perang kan geus teu mikirna naon nyawa dikorbankeun. Geus teu boga kepentingan, geus teu boga hirup geus dipohokeun gitu. Berarti kan geus boga kepentingan pisan we. Jadi wujud dari jihad zaman baheula mah perang. Walaupun dina sejarah Islam kadieu jihad teh lain karena Allah deui lobana mah. Tapi karena ingin menaklukkan, ingin politik, ingin gonimah gitunya, ingin awewe geulis nu dirampas jadi harta rampasan perang. Kaditu teh jadi zaman Rasul masih murni. Nah, kaditu sahabat murni, zaman tabiin kaditu mah jihadnya jadi sudah sangat politik. Sabab berperang nanti ingin tanah, berperang ingin gonimah, berperang ingin harta rampasan perang gitu. Ya. Berarti ihsan deui lain. Ini eta mah perang geus lain disebut jihad. Ya. Dan itu tanda-tandanya itu ya semenjak kekhalifahan Sayyidina Umar juga sudah kelihatan. Jelema edek ngilu perang jihad ka mana? Ka Irak. Edek menaklukkan Irak. Nah, di Madinah kan eta geus dipikiran. Wah, di belah dinya tah ya we geulis jadi harta rampasan geus dipikiran tuh. Ya. Berarti geus aya kepentingan teu perangna. Ya lamun gitu jihad lain. Ayeuna teh. Eta ti zaman sabaraha tuh? Taman saha tuh? Zaman Sayyidina Umar yang geus aya nu gitu. Jadi sama indit perang teh geus ngabayang wah keuntunganna ieu gitu. Tanah nu bisa dirampas ini, terus kebun ini gitu. Termasuk perempuan cantik juga dibayangkan. Wah, itu cenah orang Irak, orang Persia mah geulis ya, semangat kan perang teh. Gitu. Tapi jihad lain eta. Ini teh. Berarti geus terkontaminasi oleh kepentingan dunia. Sementara di jihad mah adalah khidmah. Lamun khidmah mah geus teu mikir keuntungan. Lamun khidmah mah beramal we. Keuneu nu ngaburuhan mah Allah itu. Nah, eta ge sarua konsepna jeung ihsan. Matak tadi saya ngomong jihad sama dengan ihsan, ihsan sama dengan khidmah. Jadi khidmah sama dengan jihad sama dengan ihsan. Itulah rumusnya ya. Jadi ulang ngomong kieu, cenah jihad bang badag nama kumaha ngalawan hawa nafsu. Nah, eta mah lain jihad, eta mah wajib betul, eta mah. Manya jihad ngalawan hawa nafsu. Eta mah emang tugas jelema, emang wajib kudu kitu. Ari jihad mah sifatna kumaha? Keluar. Orang perang itu kan keluar ya. Ya. Ai hawa nafsu ditahan kumaha sifatna? Ke dalam. Lain jihad menahan hawa nafsu. Justru disebut jihad mah kumaha? Bermanfaat bagi orang banyak.
berkhidmah, keluar. Namun zaman baheula mah keluar tuh sifatnya perang. Ayeuna mah misal Hilman jadi aktivis sosial, geus teu mikir keuntungan. Kumaha we carana supaya hirup teh boga manfaat yang batur. Itu berarti khidmah kan? Khidmah. Nah itu kakarak ente bisa ngomong Hilman keur jihad. Hilman keur berjuang menuju ihsan. Itu boleh itu. Jadi bentuknya mah tidak harus perang, apa saja. Ya. Tak saya nitip ya. Dan baheula ge emang saya dikitukeun ku guru saya. Ini lamun anjeun bali ka imah gitu, bali ka lembur. Bebeujeuh kudu aya aktivitas anu ulah aya gajihan. Naon ngajar santri, ngajar barudak TK, ngajar naon alif-alifan. Tapi bermanfaat jang orang banyak. Ya, geus sadiakeun waktu 2 jam, sajam jang ngahidmah. Sadiakeun. Nah, itu yang disebut ihsan. Anggap saja itu investasi agama. Karena cek Al-Qur'an kumaha? Majazaul ihsan illal ihsan. Tidak ada balasan kebaikan kecuali kebaikan kembali. Nok sediakeun, kan ti ayeuna lah sediakeun waktu 1 jam, 2 jam untuk mengabdi pada manusia. Ulah mikir nanti untung terus gitu. Jika nganggap Allah teh peureum intinya mun ente mikirna untung terus nganggap ka Allah itu peureum. Nah itu ihsan sama dengan jihad, sama dengan khidmah. Ayatna teh walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Siapa orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, lanahdiyanna, pangtu kami bakal nuduhkeun ke mereka subulana kana jalan kami. Ingat ya sebentar. Jalan itu sering saya bilang karena jalan itu ada syariah, itu jalan menuju sumber air, biasanya jalan besar syariah. Namun jalan sempit disebut tariqah. Tarik itu artinya jalan juga. Sabil juga jalan. Nangan sabil itu jalan yang sempit. Naon buktina eta palawangan ente itu sok disebut sabilen. Palawangan hareup jeung palawangan tukang aya 2 ditasniahkeun sabilaini. Lega atau sempit? Sempit lin. Berarti sabil itu apa tuh? Jalan yang sempit. Masa kita langsung ngagampangkeun sabilillah gan heueuh. Itu cenah santri karunya sabilillah mun dikobong lagi sare wae sabilillah kumaha tuh. Ya, rasa ngagampangkeun sabilillah itu susah. Keun lah Allah nu menilai itu ya. Macam apa lamun batur nganggap gitunya bae nganggap mah. Misal Hilman menang zakat eta teh bahak sabilillah cenah gitunya ulah ditolak terima we gitu. Kan tanya heula, nah make abi sabilillah kan santri. Terus ditolak dipaksa we yang geus tarima we. Eta mah hak rezeki artinya. Ngan ulah kieu mana zakat jeung sabilillah uing kan sabilillah nah ulah gitu ya. Om dikobong lagi sare wae sabilillah moal. Ya, ulah menta maksudnya ya, ulah menta dibere mah bae gitu. Hargailah penafsiran orang lain yang menganggap bahwa kita ini sabilillah. Ini hargai ini eta menang mikir mereka apa kan? Nya teh dihargaan. Ngan anu ulah teh naon? Oh, yeuh aing sabilillah babuk kan gitu. Ya, ulangi ya. Sabilillah itu jalan sempit, susah. Hayang aya dina jalan Allah dengan aduh susah gitu ya. Hayang aya dina jalan Allah. Pamun keur ulin gitu nya bono geulis molotot di sabilillah belah mana. Ya, dah.
Terus berana teh wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Yakin itu sesuatu yang terasa, itu yakin. Lamun sesuatu yang terfikirkan itu alima, itu terfikirkan. Contoh, kita ambil contoh yang vulgar saja. Kita ambil contoh yang vulgar. Ada kotoran ayam. Kotoran ayam. Kumaha cenah rasana kotoran ayam. Gitu. Lamun yakin, lamun ente hayang yakin gitu, ya cicipilah itu. Kan terasa itu ya. Itu yakin itu pasti itu. Pas dicicipi, kumaha rasana man? Teuing ngeredacan. Tapi untuk mengetahui bagaimana rasanya kotoran ayam itu yang harus dicicipi juga kan. Gimana caranya? Ya ambillah kotoran ayam itu. Lalu ku anjeun pecah komposisinya, ada apa saja. Ada fosfor, ada kalium, itu kan dipecah tuh. Nah, ternyata penyusun terbesarnya itu misal terbesarnya itu adalah fosfor atau sulfur. Oh, ku sabab panglobana itu sulfur. Ari sulfur itu cek sasahage cek teori rasanya pahit. Oh berarti iya teh pahit. Nggak harus Anda mencicipi. Nah tapi eta teh disebut naon gitu teh ilmu eta mah abstraksi kan dina pikiran unggulin. Abus yakin deh. Henteu eta mah. Henteu eta mah teh abus yakin. Jadi nu yakin mah kudu kumaha? Kudu karasa. Nah, hiji waktu misal Ilman teh keur dikobong gitu. Lalu meuli donat misalnya. Nah, donat teh ditinggalkeun kasenggol ku Arif. Ternyata keuna tah kana kotoran ayam. Ku Arif teh dituna deui we gitu di luhur gitu ya. Teu kahaja teh ku Ilman teh. Datang ka kobong di darah pahit. Nah, itu mah kan teu kahaja tapi jadi yakin teu? Yakin itu udah karasan. Ya, jadi yakin saya kudu kumaha? Karena karasa. Nah, untuk merasakan apa ya? Nyembah ke Allah gitu. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Artinya begini. Ketika Al-Qur'an bilang begini, berarti nyembah Allah itu kudu sebentar. Berarti nyembah Allah itu sampai terasa bisa. Anda itu menyembah Allah sampai bisa merasakannya. Moal mungkin disuruh begini kecuali hal ini itu bisa. Jika saya lari 10 kilo, matak saya nitah ka Hilman lari 10 kilo berarti bisaeun Hilman tuh. Ya, Allah ayeuna nyarios sembah Allah sehingga engkau sampai kana yakin. Tidak semata-mata Tuhan berkata begitu, kecuali menyembah Allah itu bisa sampai terasa. Paham kan? Kumaha carana? Kumaha carana? Mah ayo bebarengan. Karena tiap orang itu punya pengalaman yang berbeda-beda. Ente baca bukunya itu siapa? Kata Rusia itu Leo Tolstoy. Anda baca buku judulnya itu Ziarah. Tiap orang itu beda-beda merasakan kehadiran Tuhan itu. Untuk bahasa agama mukasyafah ya. Lain mukasapah lain. Iya mah mukasyafah tersingkap gitu. Sampai terbuka gitu ya. Kumaha itu carana? Tiap orang beda-beda. Ada yang lewat zikir,
Ada orang yang merasakan kehadiran Tuhan itu ketika menolong orang-orang miskin, saya merasa Tuhan itu hadir gitu ya. Beda-beda. Nah, kalau Anda ingin ingin sedikit merenung tentang itu, Anda bisa baca bukunya The Varieties of the Experience Religious karangan William James. Itu satu buku klasik itu. Buku saya itu leungit buku itu, buku saya di tangan di mana. Aduh, padahal itu buku penting itu. Itu seorang psikolog dari Amerika, dia itu mewawancari banyak orang yang merasakan kehadiran Tuhan, lalu dibikinlah buku itu, pengalaman spiritual. Itu agama apapun di sana ada. Jadi pengalaman spiritual itu tidak mutlak milik Islam dong. Agama apapun bisa merasakan itu ya. Karena Tuhan itu milik siapa saja ya. Tuhan itu milik siapa saja. Itu bisa Anda carilah buku itu. Yang slobat terjemahan, oke? Slobat. Itu yang ngarangnya William James. Saya itu baca buku itu sampai berkali-kali itu karena ya menarik itu, buku itu keren. Nah, artinya begini, Anda bisa merasakan kehadiran Tuhan, bisa merasakan Tuhan hadir gitu. Jangan terpukau dengan pengalaman seseorang, karena bisa beda. Nah, semua orang punya sejarahnya masing-masing. Namun Cek Khairil Anwar, semua orang punya nasibnya masing-masing, semua orang punya kesunyiannya masing-masing. Ya, bisa beda. Jangan terpukau dengan pengalaman si A, si B, si C gitu ya. Jangan. Yang penting Anda harus berjuang sampai di sana. Kata Al-Quran, hatta ya'tiyakal yakin, sampai datang kepada kamu itu yakin. Apa saja pengalamannya, ku zikir gitunya sampai ke panah, sampai ke leungit gitu. Panah itu leungit gitu, hilang panah itu. Ada yang ku aktivitas, ada yang saya itu suka kesentuh itu, lamun misal kita itu nolong seseorang, terus seseorang itu sampai bungah gitunya kan, orang tengis capek tapi nulungan si A gitu kan, orang yang bungah tuh. Nah, itu hese tuh mau bisa dibeli ku duitnya. Pengalaman eta mau bisa di. Nah, itu cek Al-Quran mah wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Itu teh surah Al-Hijr ayat 99.